بسم الله الرحمن الرحيم. هايودول رسادايانا عبادك الله تعالى di masjid tawa musola supaya selamat jaga sabab jalma mah mautna kumaha waktu hirupna dina tingkah merenahna alus jeung goreng ahlakna lamun soleh mahirupna bakal selamat mautna kitu deui saterasna nepi ka surga tungtungna. Ya Allah nu sifat murah abdi parinan hidayah sangkan tiasa ibadah mautna husnul khotimah. Lamun mautna salamat terus kadituna parat bakal bagja di akhirat anu akhirna ka jannat. Tapi lamun maut konyol kadituna leuwih benjol ku malaikat ditako ku gada besi nu nonjol khot iya buku Al-Qawim muga dina dinul qawim. Ya Allah nu maha rahim tebikeun abdi ti jahim.